Di desa Pasirwaru, aya salah sawios warisan budaya orang Sunda nu kedah ulang restarikeun. Namina Badawang. Badawang ilaharna ditinggalikeun dina acara pesta panen atawa festival budaya lokal anu minim dilakonan ku masyarakat satempat. Badawang lain saukur boneka ageng nu diigelkeun, tapi di jerona nyimpen sajarah, makna budaya jeung jati diri masyarakat Sunda. Badawang teh badana berjuang 1945 merdeka, kemudian 1946 yaitu berdirinya Badawang. Hartina Badawang teh bada berjuang nomor kahiji ieu anu ditinggal aina seperti raksasa ieu teh simbol-simbol teh aya. Ieu Badawang teh seolah-olah tadina ieu teh aya dua saudara sesudahna merdeka tahun 1946 tak ieu teh aya dua Badra jeung Sungkar. Nyaeta ieu Badra sareng Sungkar ieu mah anawi kumargi anu ieu teh gaduh saudara kembar dua hilang tampak karena hilang budak kemana nya saparantosna kitu ieu teh nu duaan teh milarian duikeun ka hutan rimba anu teu tiasa dijangkau ku ayeuna seolah-olah ku jalmi. Kumulik Badawang, urang tiasa diajar yen seni tradisional teh lain ukur hiburan, tapi oge minangka cerminan tina kahirupan budaya jeung kearifan lokal urang Sunda. Anu mula-mula ngayakeun atanapi ayeuna anu ngadirikeun eta ki nyub eta teh anu ngelola keseluruhan namun anu almarhum tah ti nyub Bapak Junedi Jainuddin terus anu Pak Ojib tah ayeuna lari teh kabeh teh anu ayeuna kitu generasi ka katilu ayeuna mah alhamdulillah duit ka provinsi ge terus aya kitu kauningan lantos aya terusan terus di provinsi mah namun meureunnan Tanlung sore ka dieu gitu. Ngagunakeunana hiji Badawang hiji jalmi langsung dilebetkeun ka lebet jadi teh aya parantina kitu kieu anu nyanakna panjenengan anu biasa teu tiasa anak anu saha wae kitu kieu kumargi ieu mah kedah anu fokus eta nu ieu nyanak kitu tah ieu teh iket teh saleresna mah pan ku ayeuna masihan teh kumargi da ari ku akar mah pan sesah pan di baheula mah nya eta tengahnya iket teh ku akar ayeuna mah digentos jadi ku kieu kitu kumargi da sesah. Kusabab kitu, hayu urang sami-sami ngajaga, ngariksa jeung ngawanohkeun deui Badawang ke generasi kiwari. Ulah nepi ka kabudayaan urang leungit ku zaman.